Sampurasun pamiarsa Limawarta nu parantos dugi ka meja redaksi Bandung TV Seja kasanggakeun dina pidangan warta nu basa Sunda Tanggara Pasundan edisi Senin kaping 8 Februari 2010. Simkuring Citra Bermata Rahayu nu baris ngadungikeun warta salengkapna. Mangpuluh mahasiswa anu kabeungkeut dina Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia atawa PMI I Kabupaten Bandung kamari ngajorat gedung Kapolda Jabar. Dina unjuk rasana eta para mahasiswa teh kungsi pararea omong jeung polisi. Eta nu daremo teh ngageugekeun buruan Polda Jabar. Dina orasina anu arunjuk rasa ngadongsok sangkan Polda bisa sagancangna ngarengsekeun kasus korupsi bantuan sosial atawa Bansos Kabupaten Bandung. Lantaran dina eronganana dana APBD Kabupaten Bandung tahun 2005-2006 nu nitih 3 miliar teh geus dikorupsi. Eta unjuk rasa fungsi dieureunkeun ku polisi lantaran eta mahasiswa teh arasup ka buruan gedung Polda Jabar.